Oke, kembali lagi di Channel yang sangat mengedukasi dan membagongkan. Dalam video kali ini saya mengundang masyarakat Indonesia. Karena untuk mengundang pejabat harus kayak Dedi dulu. Mantap kayak pembukaan. Pembahasan video kali ini saya akan membahas saya akan ngobrol-ngobrol tentang kehidupan. Bahwa kehidupan yang sangat paling perih lah, yaitu menginjak dewasa gitu. Paling injak dewasa. Injak, tapi kita yang diinjak-injak oleh kedewasaan itu, oleh dunia yang sangat kejam. Saha dunia nu kejam teh naon saha? Dunia keadaan sangat kejam sekali ya. Buat kalian yang masih tidur, ayo bangun karena mimpi indah tidak seindah rasa syukur di kenyataan. Anjir, rente. Eta ngadadak da. Ngadadak gue hadir. Jadi ka mana yang hareup nasebut eta we ya? Ka mana nu penting ngasup pokona mah subscribe, like and comment share di channel. Jadi urang ngebahas jadi kieu lah. Jadi semakin dewasa teh semakin kolot meureun semakin tuanya. Kehidupan teh anu dirasa teh dina pikiran teh semakin kalut gitu nya. Apa karena banyaknya rasa takut untuk melangkah ke depannya gitu. Padahal kan belum tentu gitu kerikil yang menghadapi kita penting busa gitu nya. Tapi iya we ringrang rungsing gitu nya pikiran teh mumet dina geus kalau teh nya takut kumaha orang tua geus tua lah gitu nya. Belum nikah, belum sukses gitu. Kunaon sih eta semakin dewasa? Apa karena beban pikiran semakin nambah gitu? Semakin nambah karena naonnya berenang pikiran semakin tahu realita kehidupan gitu. Artinya orang kerleutik mah kan teu nyaho permasalahan hidup, teu nyaho naon ngaranna teh neangan duit, teu nyaho sih eta ge maksudna kan can pati tahu lah tentang permasalahan hidup teh. Geus gede pasti nyaho. Jeung hesena gitu terus aspek-aspek anu kudu urang boga teh ketika neangan duit teh naon wae kan nyaho eta misal pendidikan, background pendidikan gitu kan atau background orang tua misalkan kan eta sangat privilege mendukung dia oke gitu kan semakin nyaho eta kan ari budak mah teu nyaho. Makana cita-cita keur leutik pasti setinggi langit tapi geus gede semakin eueuh cita-cita teh. Itu semakin naon akena nuker di jalan ya cita-cita aing deh gitu kan karena dipatahkan oleh ekspektasi yang selalu tinggi gitu nya, dipatahkan oleh realita ekspektasi harapan gitu ya. Orang sok mikir lah kadang meureun eta teh hidup di naon teh hidup kumanya urang nenyo batur kieu sedangkan urang kieu gitu maksudna kok batur bisa sukses urang masih kieu keneh. Apakah eta ngaruh karena pikiran urang gitu nya? Ngaruh. Batur ningali misalkan sukses boga ieu boga imah sedangkan urang can pan sok kapikiran eta teh kunaon matakan jadi membenam dalam pikiran eta teh gitu. Terbenam gitu dalam pikiran terbesit kumaha urang carana. Tapi eta teh kalaka di pikiran semakin urang hese ngalangkah. Bener teh. Iya karena aya pernah tah urang poho di mananya. Jadi anu paling alus mah ketika menjalani orang ya misalkan orang keur ngobrol tak orang teh inget teh ayeuna keur ngobrol gitu karena masa depan melahirkan ekspektasi yang terlalu tinggi masa lalu jadi bikin orang teh hese buat maju gitu karena katariku masa lalu gitu. Jadi dua masa eta teh tah emang kumanya dua mata pisau gitu kan bisa oge lamun masa lalu bisa we kan dijieun pelajaran. Masa depan bisa dijieun tujuan. Tapi ketika terlalu tinggi goreng gitu. Makanya nu paling halus mah inget teh ayeuna we. Ayeuna urang teh hadir diri urang teh di dieu gitu. Pan husu ge anu paling simpel nama kitu husu dina salat teh. Urang nyaho ketika Allahu Akbar teh tah hate urang teh aya di dinya gitu. Ka Allah. Nanti kan kualitas salat urang ge bakal halus. Makanya bisa tanha anil fahsai wal munkar gitu. Nah jadi lamun salat can bisa orang masih keneh tetep jinah salat maksiat ya non teh. Salat terus maksiat jalan gitu.
Salat terus maksiat jalan anu dipertanyakeun kualitas salatna gitu. Tapi kan sok aya geunya maksudna sok aya lah ngadenge gitu. Walaupun misalkan maksiat jalan ngalakukeun ieu salat jalan tapi rezeki berjalan. Rezeki berjalan gitu. Kadang orang lah sebagai naonnya berpikir gitu kok si eta ngalakukeun ieu ngalakukeun eta masih kena dibere rezeki gitu. Sedangkan orang ngarasa benernya can pernah ngalakuin maksiat can pernah ngalakuin zina salat tara katinggalkeun misalkan kok seret apakah naon eta kok bisa gitu perbandingan eta karena kan bisa jadi naon ngaranna teh naon gini aya pernah istilahna tapi teuing sih eta ge nya bisa jadi istidroj kan gitu teh artinya panyungkun gitu bahkan eta teh kan bisa wae anu ku urang lihatna alus gua eta teh jadi naon teh ngaranna teh jadi penyakit keur manehna gitu si harta eta teh bisa wae manehna dibere harta tapi dibere penyakit gitu bisa wae manehna ya atau mungkin mun panehna tetep ngadosa kan meureun engke di akhirat secara ieu kan maksudna pemikiran agama nama gitu. Oh, di leom, Cina, anu tadi seblok, tadi colok, anu ngomongkeun batur tah tadi berewek, sumut teh gitu. Tapi tadi tetangga yang nyinyir. Balik di kota cenah pasti beungar. Di kota aing teh. Betul meuli kipas urang nu kapanasan. Batur meuli AC urang anu ka tiisan. Ketiisan omonganana. Tapi balik di tadi emang benernya masalah cenah anu ngahalangan sebenarnya bukan masa depan tapi masa lalu oge bisa ngahalangan kan. Soalnya kadang lamun urang keur mikir sorangan lah masuk zona rawan di jam 12 malam ke sana gitu. Insom lah sok mikir gitu nya. Insom. Tapi introvert ya? Introvert. Tapi posting di Twitter. Allah dulu. Allah terus gitu. Bagus. Tapi dina SW masalah tuh emang ngalangan sok naonnya kaduhung lah gitunya. Misalkan kaduhung teh bahasa Indonesia naon sih? Kaduhung baheula teh kitu, kaduhung baheula gitu. Sedangkan kan eta halangan ieu buat ngalangkah ka hareupna urang gitunya. Terus urang nyontot pas ieu lamun kebanyakan orang kieu nya lamun misalkan hiji gawe ieu ka pabrik ieu da ngadengin ti omongan batur di pabrik ieu mah anu gitu susah lah loba ieu tah padahal urang can ngalaksanakeun eta can gawe di dinya eta geus aya ketakutan tah eta meureunannya anu disebut kegagalan keok memeh dibacok teh gitunya can asup kana eta jadi semakin banyak ketakutan dari omongan orang lain gitu gitu banyak oge anu memikirkan manisna lah tidak memikirkan kemungkinan terburukna gitu kan loba berpikir positif apakah salah gitu loba berpikir positif maksudnya berpikir positif alus wae tapi ulah kamalinaan kabeh oge kan ulah leuwih teuing lah gitu jadi lamun urang terlalu berpikir positif karena ketika hancur oleh ekspektasi teh orang bakal bakal terlalu parah sedihna gitu tapi kan yakin orang teh misalkan aya satu tujuan gitu tujuan gitu kan jika orang yakin ya misalkan dapat giveaway misalkan yakin gitu walaupun terus mencoba gitu orang yakin bahwa awewe si awewe teh boga perasaan ke orang gitu pas batur nyen postingan gitu kan orang jadi sakit gitu. Tentu sakit sih. Cuma eta orang karena terlalu berpikir positif pada. Tapi karena keyakinan orang bahwa si eta lah hangke ge jeung urang gitu. Gitu. Apakah anu sosokan geus jango jodoh ya jodoh. Rizky mau tidak tahu tapi jodoh saya tahu dia adalah gitu. Saya. Kan ketika dihancurkan kecewa. Ya emang kecewa berat, sih. Gitu. Kecewa berat gitu tapi termasuk kegagalan kan sebenarnya tapi di kegagalan itu orang kudu bangkit deui meureunna ngejar di eta sih emang eta teh antara berjuang atau non teh pejuang yang hebat gitu atau kebodohan gitu deh gitu lebih tepatnya kebodohan tapi bisa juga kebodohan yang sedang berjuang kebodohan yang sedang berjuang gitu. Tapi gak apa-apa kan dianggap bodoh gitu tapi itulah
Pintes itu berjuang banget. Perjuangan sebuah tas ketikan dianggap perjuangan. Juang ngecat hungkul sosok perjuangan. Selamat pagi, eta capek udang isuk ke subuh sare deui gitu. Jadi emang hidup mah emang merenang kudu mikirkeun ayeuna we merenya. Mikirkeun ayeuna. Urang di dieu. Jadi hadirlah gitu ketika orang melakukan sesuatu teh bakal sesuatu yang dilakukan ke orang teh bakal maksimal sih insyaallah. Semaksimal mungkin. Enak ya misalkan orang dagangna acan misalkan ngomongkeun bati kan gitu. Ketika Allah kan padahal misalkan arek nyieun toko Surabi gitu nya. Tokona acan jadi. Soalnya terus ngomongkeun arek kulit KLE gitu kan. Aneh gitu. Tapi kan menghitung laba gitu. Itu kan maksudnya lupa iya gitu. Ada orang arek nyieun toko Surabi tapi nyaho pernah baheula teh anu dagang dan gagal. Baheula lagi gagal. Nah, itu kan bisa iya. Bisa bisa ngagagalkeun lain bisa ngagagalkeun nanti anu arek dilakukan ke urang gitu. Jadi mah pesimis da baheula masa lalu gitu. Di doktrin eta. Tadi mah geus mikirkeun masa depan teh gitu. Wah, iya urang bakal iya. Ketika ternyata padahalnya kalau lamun urang mikirkeun masalah perdagangan bisa wae masa depan lamun aya perdagangan anu sukses di masa depan 2 tahun deui. Naon? Dagang agama. Saya keluar dari podcast ini. Itu maksudnya iya. Pamit. Silakan disomasi orang ini. Dagang peci di 2024. Kan gitu. Takutnya kan 2024 puasa lebaran dagang peci ya. Peci bener kan. Jadi jangan terlalu berekspektasi tentang hidup yang emang anu dirasanya hidup semakin ka dieu nya bener teh tadi memikirkan masa lalu anu disesali lah intina mah. Memikirkan masa depan anu ditakuti. Anu dua eta teh kan masa lalu jeung masa depan teh meureunnan beda tipis lah setipis kulit bawang meureunnan perbatasannya. Sedangkan urang anu dijalankeun ayeuna teh kalaka mikirkeun ka depanna gitu kumaha ya, masa lalu kadung. Ya itu ayeuna teh dipikirkeun gitu. Padahal ayeuna kan bisa mempengaruhi ke masa depan. Itu ayeuna jadi pertanyaan deui ya. Masa depan teh nu mana ya? Keur urang sakola ya. Masa depan teh geus kuliah. Ayeuna misalkan geus kuliah atau geus keluar SMA gitu nya. Geus keluar SMA kan ayeuna umur 25 24. Ngomongkeun ngeuning masa depan anu mana 35. Ke umur 35 ngomongkeun masa depan 50. Berarti eta emang masa depan nu mana gitu. Berarti masa depanna emang belum termasuk belum jelas gitu. Belum jelas. Tinggal emang karena sukses gitu. Emang sukses. Tapi ukuran sukses kita naon kita? Kebanyakan ukuran sukses di masyarakat kita taruhlah gitu punya kendaraan beroda 4 gitu misalkan dogong mau sapi mau gerobak opat tinggal tambahan deui gerobak 4 kali opat. Emang benernya di urang kultur masyarakat di urang gitu nya kesuksesan teh ieu mah lain ieu nya riset mata urang penilaian 9 dari 10 orang gitu nya bahwa tingkat kesuksesan masyarakat di kita teh dinilai dari seragam lah gitunya. Seragam, kendaraan, punya rumah. Berarti dia itu sudah sukses gitu. Lamun manehna geus boga geus boga kendaraan, rumah, malahan rada dihormati lah di urang mah gitunya. Padahal kan orang tua ge misalkan perbandingan kieu nya aya orang tua anu biasa aja nya. Aya orang tua anu boga naon tah. Anu dihormati teh kebanyakan ya penilaian 9 dari 10 orang ya misalkan 9 orang teh menghormati anu ieu gitu. Sedangkan dibandingkan ilmu misalkan lebih nu ieu ilmu jeung adab lebih keneh nu ieu anu biasa saja gitu orang tua. Oh, maksudnya jadi lebih menghargai orang yang punya harta daripada orang yang punya ilmu gitu. Soalnya enak kunaon tah eta. Soalnya tips sukses di zaman ayeuna sih ame gampang suksesnya menjilat gitu. Oh, menjilat. Anu di kosan apa anu di mana? Es krim di kosan. Iya, jilat es krim ya. Di kosan. Jilat es krim. Kunaon sih? Es krim na aya buluan.
Endor sudah aya iya es krim jagong es krim jagong. Murah kan ieu sapu inyuk. Es krim jagong nih aya bulu jagong nih. Heeh, es krim rasa jagong aya buluan. Jagong. Naon teh? Hah? Jagong leutik teh naon teh? Piit ya? Empet. Empet. Ingat, empetnya satu. Manuk. Piit Nah, kade manuk nyamung deui kan. Nyamung deui kena es krim. Es krim rasa manuk. Jadi kunaon sih? Jadi emang kunaon gitu, lebih menghargai eta. Eta mah urang ngarisetna dari 10 orang gitu. 9 dari 10 orang gitu nya. Apa karena keadaan lah gitu nya. Supaya orang karena meureun ngarasana harta yang lebih berpengaruh, maksudnya emang karena lebih realistis meureun gitu. Karena kieu mun menghormati orang nu boga ieu eta tergantung jadi jelemana gitu. Lamun manehna mungkin rada ngerti kana ilmu pasti lebih menghormati orang nu punya ilmu. Lamun manehna teu pade ngarti kana ilmu nya pas gitu. Paham. Lamun misalkan orang berilmu menunjukkan kualitas ieu meureun. Kualitas orang lah gitu, orang-orang meureun memandang si manusia itu teh gitu kan. Jadi itu sih kayana emang meureun gitu. Jadi mungkin ari jelema lebih menghormati orang yang punya harta mah karena menurut manehna hartalah yang lebih di atas segalanya gitu kan. Pasti itu lamun baik ilmu mah meureun memandangna ilmu lebih rendah gitu nya. Ilmu lebih baik daripada iya gitu, maksudnya lebih berpengaruh daripada harta mungkin gitu. Lamun orang berilmu nu gitu. Jadi lebih menghormati lah kan orang punya ilmu. Kebanyakan kan di kita gitu. Itu. Tapi orang mah lebih menghormati orang yang punya adab daripada yang punya ilmu. Oh jelas. Soalnya kan ilmu iblis lebih tinggi ilmunya gitu nya. Hai iblis. Gitu. Jadi emang iya geus lumrah lah gitu nya. Emang bisaan iblis teh mun dina bulan puasa mere seolah-olah orang teh gering gitu terus tapi ngadahar sarimi kari tah iblis teh bisa pinter gitu. Urang kieu nya masalah puasa ya mah. Baru 2 minggu lagi orang nanya kan. Puasa teh nya setan teh kan di penjara. Mendengar kisah gitu bahwa setan teh di penjara. Tapi banyak orang yang melakukan semacam batal puasa. Kan godaan setan misalkan anu yeuna ayo ke warung kan di penjara. Apakah setan itu berkelakuan baik pada bulan puasa lalu dikeluarkan? Berkelakuan sopan setan itu lalu dikeluarkan oleh saya keluar dari podcast ini. Apa? Jadi berkelakuan baik dikeluarkan. Setan. Apakah karena setan yang berkelakuan baik lalu menggoda lagi? Tapi kan mun di sekolah mah justru nu kelakuan buruk jadi dikeluarkan deh. Bisa jadi. Kenapa? Saya kurang paham itu. Orang yang berkelakuan buruk dikeluarkan. Karena kan atas nama baik lembaga. Demi nama baik lembaga. Sedangkan kalau kita komunikasi lah dengan si anak itu, berilah kesempatan 1 kali kan bisa gitu. Kan bahasa mah tidak mayar, tidak karena mungkin ketika keluarkeun ge eta teh justru berkali-kali meureun gitu. Mungkin berkali-kali mah boleh lah, sekali oke, berkali-kali mah lain kecelakaan kan. Berkali-kali mah penasaran tapi berkali-kali hilap tapi berkali-kali gitu. Mungkin itu anu ngahambat rezeki urang, jodoh urang, ketakutan urang. Kadang jeung deui nya umur sakieu urang sok ngarasa insecure. Apakah insecure itu perlu? Insecure perlu. Maksudnya setiap orang apakah insecure itu wajar gitunya. Wajar setiap orang punya insecure gitunya. Misalkan lah orang lah umur kayak can nikah misalkan ya orang insecure dina masalah rezeki, dina masalah finansial, terus background keluarga kan sok aya nu gitunya. Takutlah menghadapi. Tapi di urang lain di urang maksudna orang mah kadang insecure masalah keadaan tapi henteu insecure masalah sifat. Artinya lamun pek ayeuna ngomongkeun kesalahan mah ya numpukeun kesalahan batur. Gitu. Dan justru insecure mah dan kayaknya anu tepat banget gitu ya. Justru eta dina masalah kesalahan. Urang lamun pek aya hal-hal sesuatu anu ieu teh bahwa urang nya nu salah teh gitu. Kieu.
Ieu mah masalah nu kitu mah kayak orang ngerasa bener. Insecure, tapi masalah orang can punya pencapaian da insecure dina masalah eta wae gitu. Padahal eta bisa mungkin wae menghambat kan karena kemajuan orang. Masalah eta tadi teh emang ketakutan teh pemikiran terlalu berlebihan. Wajar mah wajar sih wajar. Yang mungkin kepikiran berlebihan teh nya takut kaharepna urang misalkan dina masalah pernikahan lah. Urang geus can oge nikah geus mikir urang takut tuh bisa ngabahagiakeun, takut tuh bisa mawa dia ke jalan nu bener gitu. Misalkan mengkol da gara-gara maps gitu. Puasa mengkol ke warteg misalkan kan pan kita masuk tangna ieu gitu ya dan teh dan porak-porak emang keadaan sih ya, keadaan. Oh iya, keadaan menentukan kesadaran manusia. Oh, emang keadaan didasari oleh kesadaran gitu ya? Bisa lah. Lain maksudnya situasi teh bisa menentukan kesadaran manusia. Tapi sok aya nu teu sadar gitu dina teu sadar bahwa urang teh di keadaan ieu gitu. Misalkan urang di keadaan urang teh boga duit, tapi urang teu sadar teu boga duit. Kalakah meuli nu lain, meuli ilah hedon teh lah gitu. Meuli martabak gitu demi sebuah martabak. Buluan tuh martabak teh. Iya martabak rasa jagong, rasa jagong. Emang langsung kena kehidupan deui nya. Kehidup teh kembali ke ya maksudna ngarasa urang gitu ya. Urang sok merasakan bahwa kehidupan semakin dewasa teh emang benar-benar semakin sepi gitu. Semakin sepi. Babaturan semakin babaturan semakin naon teh ngaranna teh semakin mengerucut, semakin nya saeutik lah ini nomor 12 lah gitunya. Opat mana nih 12. Oh, genap. Genap 12 genap gitu. Bener kan? Semakin ieu. Iya sih. Jadi aya genep babaturan loba lumayan lah. Jeung di babaturan teh kan aya nu ngarti, aya nu henteu gitu misalkan ya. Emang eta mah salah diri sendiri sih kurang pemikirannya semakin sepi teh. Padahal lamun misalkan urang datang hayang bahagia hayang rame tinggal datang. Tapi urang sepi gitu, urang pernah ngerasakan kesepian dalam hidup ya. Urang anu dirasakeun ayeuna gitu selama seminggu ayeuna urang ngerasakeun setiap urang futsal balik ka imah urang sepi, ngerasa sepi, ngerasa non sih hidup teh asa kieu gitu gitu. Kieu wae hidup teh mau mati segan. Hidup segan mati teh mau. Soalnya mati teh mau teh can boga amal perbuatan nu indah gitu kecuali donasi ke Alfamart gitu. Anu 100 donasikan Mbak gitu, donasikan Mbak. Balik ke mana Mbak? Emang kunaon nya? Apa semua orang gitu merasakan kesepian ieu gitu. Nyaho sih, nyaho semua orang gitu bahkan ya maksudnya ungkapan di mana gitu. Soalnya mungkin ini pernah ngadengi lah tiba anu lain sarua gitu. Soalnya kieu nya urang pernah ngadengi kieu kebahagiaan itu diciptakan oleh diri sendiri. Bener teh. Emang kadang urang sok membuat kebahagiaan ku diri sendiri ningali hal receh ge urang tertawa lah kesebutan bahagia. Tapi di satu saat urang ge nyin kebahagiaan perlu bantuan dari seorang teman gitu. Iya. Dari iya temanna kalakah gitu ngajongkrok nyeri gitu. Teman anu mana eta? Teman ayah. Teman tuh malah ya insyaallah ente teman orang mau baik-baik. Apaan ayeuna keur ngobrol di dia salah satuna. Bisa salah satuna buat Kim Jong Un tolong ini tandai orang ini dia menghancurkan ekspektasi saya terhadap dia gitu ya. Berarti ekspektasi sangat mempengaruhi ya. Jangan terlalu berekspektasi tentang hidup ini gitu. Terus harus bisa mencintai diri sendiri gitu. Artinya RD kan kayak bakal bikin orang teh bersyukur dengan keadaan ayeuna. Gitu. Eta maksudna sih orang bersyukur dengan keadaan ayeuna teh gitu. Artinya orang tidak selalu pesimis, tidak selalu berpikiran negatif gitu dengan ieu gitu. Maksudnya pikiran negatif dengan porsi yang salah gitu kan. Tapi kan pikiran negatifnya untuk menyiapkan suatu kemungkinan terburuk mah kayaknya halus sih. Aing maksudnya soalnya pernah di posisi gitu. Jadi lamun aya hal-hal misalkan anu bakal aya kemungkinan terburuk, orang harus mikirkeun eta supaya kita tidak terlalu terpukul gitu. Eta mah aing pribadi gitu. Misalkan orang-orang terdekat orang
ketika aya di situasi kemungkinan manehna meninggal dunia, orang teh geus memikirkan kemungkinan terburukna bahwa manehna mungkin we engke bakal meninggal. Orang teh geus pikiran orang teh geus mosisikeun di dinya kitu nya. Tapi henteu ngarasa engke bakal maot euy, kumaha teu ngusahakeun henteu kitu, tetep ngusahakeun supaya tetap hidup gitu. Tapi pikiran orang teh supaya engke tidak terlalu terpukul, maksud nama eta artinya lain pesimis ya, berpikiran negatif tapi untuk mempersiapkan lah gitu maksudnya untuk mempersiapkan eta gitu supaya tidak ada karena kan aya anu kecewa terlalu berat dapikeun ka hilang akal atau kumaha gitu nya, atau dapikeun ka hidup nanti sangat hancur ketika ditinggalkan oleh orang-orang terdekatnya gitu kan. Padahal kan maksudnya sedih hak semua orang gitu, tapi untuk orang pribadi mah selalu mempersiapkan hal terburuk eta supaya tidak terlalu terpukul gitu. Karena kan pada dasarnya orang kudu kembali deui meureunnan orang secara alam pikir agama gitu nya. Kabeh meureun takdir gitu ti Allah gitu. Ketika misalkan orang terdekat orang dipanggil deui maut atau misalkan sakit atau naon nya eta takdir gitu. Ujung-ujungna selama orang geus ngusahakeun sejauh mungkin mah ya orang kudu mempersiapkan eta gitu. Kadang asal mah urang tong dilepas lah gitu, teu ngusahakeun. Emang bener nya. Jangan serius banget ya ngomong deep talk gitu. Jangan terlalu optimis, oke sangat negatif. Bisa negatif gitu, terlalu optimis. Emang anu berlebihan, sesuatu yang berlebihan memang kayak mencintai satu wanita berpuluh-puluh tahun berlebihan sih. Emang berlebihan sampai melupakan karena feedback yang terjadi gak ada gitu. Hal sederhana feedback dari dia di lebih-lebihkan gitu kan. Soalnya contohnya kieu lah, lamun misalkan orang optimis terlalu berlebihan, bahwa misalkan nya urang duaan lah bahwa di dunia teh selamana jeung urang gitu nya. Selamana jeung urang pernah ngarasakeun can sebelum menikahnya. Bahwa si misalkan di dinya teh arek terus jeung urang ngopi. Teh nyaho bahwa di dinya teh akan menikah. Soalnya urang ngarasakeun pas di dinya menikah urang ngerasakeun sedih lah gitu nya. Kok sedih kan teman menikah? Sedih jeung terharu gitu. Karena waktu terbagi emang cek dirinya kena geus nikah ge ulin ya walaupun tapi aya perbedaan sama saeutik. Iyalah pasti gitu. Jadi setiap pertemuan pasti ada perpisahan lah, dan setiap manusia pasti akan ditinggalkan gitu. Iya. Kulo nafsin daikotul maut. Gitu. Was ya kana. Nah. Jadi sebenarnya kudu riweuh ngalir we maksudna. Pikirkeun ayeuna we anu keur dijalani ku urang. Nah, kebanyakan gitu. Ini nama eta lah masalah ketakutan naon yang disebutna teh. Ketakutan ayeuna di masa-masa kebingungan gitu tentang masa depan. Jadi masa lalu maksudnya ieu teh disebut leutik keneh henteu gitu kan, disebut kolot henteu gitu. Karena hidup berjalan. Gitu maksudna ya jeung pikirkeun ayeuna ya sebenarnya banyak orang ketakutan sok tatanya ke batur kumaha menghadapi ketakutan. Padahal ketakutan dalam diri kita sendiri yang bisa mencegah menghilangkan ketakutan itu ya kita diri sendiri dengan cara memberanikan diri untuk melangkah ke depannya gitu. Ketakutan dalam tinggal keluar aina lempang gitu. Dalam ketakutan mengungkapkan rasa, tapi pas mengungkapkan rasa dianya menghilang gitu. Jadi kena rasa strawberry, rasa tahu. Oke, yang terakhir quotes untuk video ini bahwa hidup itu harus disyukuri. Gimana? Daun ya. Buat pemuda yang terlalu ketakutan akan masa depan dan selalu menyesali masa lalunya. Ya masa lalu bisa menghancurkan langkah maneh gitu. Langkah ke depannya. Tapi dan masa depan juga bisa menghambat. Ente sih masa lalu bisa menghambat dan masa depannya bisa menghancurkan langkah gitu kan. Intinya orang lakukanlah dengan sadar sekarang gitu. Oke. Jadi hadirkan diri kita teh di hari ini, misalkan orang ngobrolnya pikiran orang teh ngobrol ya enak teh. Itu bakal
enjoy your bakal enjoy my life lah. Enjoy my life lah, bukan ada Bang Mozzarella, bukan ada Mozzarella. Oke. Mozzarella. Oh kita berbincang cukup serius ya, barusan cukup serius banget gitu ya. Tonton, like, and share, komen. Ingat, kehidupan berjalan terus. Jalani hari ini. Kalau misalkan gak mau jalani hari ini, ya tiduran. Mimpiin dia. Aneh banget.